pinter teh penting, tapi aya deui lebih penting. Sekali deui, pinter teh penting, tapi aya deui anu lebih penting. Guru nganilai hidup salira di sekolah teu perlu ngandalkeun ujian. Sabab ujian mah formalitas seremoni. Anu kanilai ku guru nepi ka poe ieu teu mete hidup jadi anggota santri PPI jikin 5 tos kaukur di poe ka poe. Jadi nilai hidup teh aya dina sebuah poe, itu maksudnya. Hiji waktu mah guru bisa kadeo terkecoh. Lamun hidup anu ujug-ujug nilainya gede dina ujian formal. Apa sa pokoena oge hampir mustahil gede. Numawi aya nilai harian, nilai rapor, teh gunana teu naon. Da anu disebut nilai rapor mah gabungan tina hasil sehari-hari jeung hasil ujian akhir digabung sarta dirata-ratakeun hasilna katempo. Sanajan dina rapot, sanajan dina hasil ujian gede, tapi sapoe kanilai kumaha karakter jeung sikap hidup. Jadi moal nganahan lamun nilai ujian badag tapi dina rapot hampir sarua jeung batur. Urang bisa ngadak-ngadak hebat dina ngeusian soal ujian, tapi eta lain adalah nu diandalkeun teh nyaeta sikap kepribadian hidup di awal nepi ka akhir. Kumaha bisa ngabangun karakter tadi. Jadi teu perlu pinter lamun hidup nganggap teu perlu bener. Prestasi penting, tapi aya deui nu penting tibatan prestasi. Kiranya siapa inti-intina amanat teh hidup sing jadi jelema kitu we lah. Hidup sing jadi jelema ngari abdi sanes jelema. Tidak kita bae jelema eta teh jelema. Jelema nu kumaha? Jelema anu kudu ngarti kudu kumaha di jelema. Nu matak dina Al-Qur'an dina katerangan dijelaskeun. Loba anu tangtunganana mah dedeganana mah jelema. Rupana rah jeung mulian sarua. Tapi eusi tina tangtungan teh lain jelema. Matak lahir sudah Anas tenaran eta. Minal jinnati wan nas. Nerangkeun yen aya pirang-pirang jelema anu katempona jelema tapi eusina lain. It is too late to mean. Tidak ada kata terlambat untuk memperbaiki diri. Maksud siapa ki? Sarilah hidup aya di alma mater pesantren, masing-masing teh kabogaan ciri khas anu biasa tah. Ngan aya anu standar, aya anu muncak di atas standar. Jadi kontras. Males biasa, teu hayang ngapalkeun biasa. Ese ngarti di kelas biasa. Sebab urusan kecerdasan kepintaran itu bawahnya tidak bisa dipaksakan. Jadi nilai IQ itu geus anugerah dari Allah ya.
rek muda anu jenius oke tidak bisa. Terima saja bahwa kita adalah memang tidak jenius, tapi bisa mampu dengan orang yang jenius dengan ketekunan. Tak orang di kelas anu beda-beda eta sikap, karakter, terus IQ, tapi anda perlu ayat titik anu sarua ulah nepika kontras dina batas-batas anu teu wajar. Anu ditakaan tadi biasa, teu aneh. Hidup geus mimiti nyoret harga diri pasantren, geus wani ngahideungan tarang ilmu bapakku areng, geus ngaruksak diri sorangan, tak ieu disebut di atas rata-rata kontras, artinya masa depan hidup kudu kapikir ya.